Jauh-jauh ka lapang Cibalagung demi papanggih jeung Pak Dedi. Dinten ayeuna teh hari jadi Cianjur anu ka-349. Selamat hari jadi Cianjur. Masya Allah. Mun ieu teh cenah aya info bakalan aya Pak Dedi di lapang Cibalagung, matakan abi teh ieu teh buru-buru we bisi kabeurangan. Mudah-mudahan maleres we kitu infona, heueuh cenah da ieu teh bakal aya perpanjangan pajak, cenah ngadamel KTP, cek kesehatan gratis jeung acara sajabana. Matakan ah cigana teh resep kitu hanannya, matakan hayu ah teh urang ka ditu. Heuh hayu atuh lamun pendak jeung Pak Dedi teh mah, aduh milik rejeki meureunnan nya. Tapi dipikir-pikir mah ketang nya rek ngomong naon lamun panggih teh, meuni asa bingung ieu teh, asa teu pararuguh. Aduh, sok paur we engke teh dibere duit. Heuh, apanan da teu apal mirik rejeki mah atuh, boa engke teh tiba-tiba mere tah cenah ge jang modal usaha, pan saha nu apal nya. Geus atong waka di pikiran ke we kumaha engke di ditu. Tuh pas nepi teh menikah rame kieu, ya Allah ceu teh nya, nu dagang nu rame teh ditingali teh naha di lapangnana teh sepi ieu teh. Heueuh mah nya aya Pak Dedi, tapi di lapang tingali molongpong, euweuh sasaha, saukur aya mobil damkar we da lain kebakaran atuh. Abi ka dieu teh hayang ningali Pak Dedi, tingali ari pas ka dieu teh euweuh, boro-boro aya Pak Dedi, dangdut-dangdut acan ge euweuh. Kumaha cenah ieu mah info teh? Yeuh, abi jauh-jauh ti Sukaluyu ka dieu, tingali ari pas datang euweuh nanaon, i Gusti nu agung. Daripada kesel haneueul, geus we ayeuna mah urang ningali rusa. Tingali menikat dulumpatan eta jebah helm teu dilaan sagala. Tingali ieu teh abi teh rek ningali rusa. Eh, geuningannya ieu teh meuni seueur rusana teh, tinggal komo ieu mah aya tandukan. Ih, lamun tadinya nak si Neng ka dieu nya mana ting resepeunana, pan can pernah ningal rusa. Ih, menikat resep kieu nya tuh. Tinggal batur oge menikah sarerea, coba naringali resep meureun nya. Coba tukang dagang sagala meureunan nya, sabari jajan sabari ningalan rusa. Jadi urang dieu mah enakeun meureunan nya, tingali bisa unggal poe ningali rusa tuh. Ieu teh tuh belah ditu mah keur popotoan sabari masihan tuang cigana teh tuh. Heueuh mere parab kitu eta ka rusana, duka dipasihan naon nu kieu, wortel apa naon nya. Tuh tungtungna mah ningali rusa we da euweuh Pak Dedina oge. Ah, kumaha info teh?